Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bara Sunda di mana wae ayana tepang dangu deui sareng sim kuring mangnana. Dina pidangan dongeng Sunda anu parantos maneh nyana hiji jejer carios muja kaborit bagian anu ka-28. Hanca garapan anu katuna waktos dinten kamari tos dugikeun ka Kaladenta sareng anu sanesna nuju mayun ka Segu Kedaton nyata Karaja siluman berit nya baraya tos dugikeun kadinya. Alhamdulillah dina dinten ayeuna mang masih tiasa keneh nyarengan ka bara Sunda di mana wae ayana. Mang aturkeun nuhun anu parantos subscribe, like, sareng komen dina channel mang ieu. Mang oge ngaturkeun nuhun anu parantos satia maranco dina handphone sewang-sewangan baraya. Caket napon kitu di anu tebihna. Atau mudah-mudahan ieu carios dongeng sing janten panglipur kanggo kalbu pangbeberah kana mana bara Sunda di mana wae ayana. Baraya sumangga hanca garapan dongeng Sunda dina jejer carios muja kaborit bagian anu ka-28 kumang ayeuna sejadi lajengkeun deui. Wilujeng ngadangukeun. Sanggeus araya dihareupeun raja cedok Kaladenta jeung anu sejena nyembah anu jadi rajana. Nyangakeun semua pangabaktos ti kaula kapayeunun salira Gusti Raja Nun. Ceuk Kaladenta patarima semua pangabakti ti anjeun jeung anu sejena ku kaula Kaladenta. Tembal Segu Kedaton bari mencrong ka prajuritna keur aya dihareupeun manehna. Atur nuhun Gusti, semah baktos ti kaula sadayana parantos ditampi ku salira Nun. Ceuk Kaladenta nyarita deui. Nya Kaladenta, taina na kumaha anjeun geus hasil nya waktu urang bangsa manusia teh Kaladenta? Tanya Segu Kedaton bari mancrong kana beungeutna Kaladenta. Nyanggakeun 1000 ulah janten benuh, salaksa ulah janten duka, atanapi ulah janten rengating panggalih kanggo salira Gusti Nun. Rena kaula sadayana dacan tiasa newak ka eta jua jalma teh. Kitu manawi. Tembal Kaladenta barajeng geus marah merah hatena mah. Sieun we cenah Segu Kedaton jol tuluy ngambek ka manehna. Kutan teh kitunya Kaladenta. Nah naon anu jadi sababna pangna anjeun jeung anu sejena nepi ka deunget ayeuna dan bisa keneh wae newak eta kadua jalma. Kapan aranjeun teh prajurit anu geus diutus dikeun newak eta jalma minangkana mah maraneh kabeh prajurit pilihan anu dipilih jeung dipercaya ku pati. Tapi naha aranjeun teu bisa ngajalankeun eta kapercayaan anu sabener-benerna. Pati daulat sun tema pati. Na kumaha anjeun milih ieu prajurit teh geuningan teu bisa digararawe. Nanggeus kurang awas atau kumaha tapanenyo teh? Ceuk Segu Kedaton bajeng rada mencrang ka patihna. Nyangakeun sadaya-daya. Rumaos pun paman lepat Gusti. Kalepatan sadayana aya dipun paman sun. Tema pati bari cedok manehna nyembah. Tah ayeuna kieu kaula rek nanya ka anjeun Kaladenta. Na kumaha anjeun pangna nepi ka deunget kiwari teh can bisa keneh wae newak eta dua jalma? Nah naon nu geus jadi halanganana? Asa teu kahar ti kupikir, teu kahontal ku akal ku kaula mah
awak we carangkung gede. Ari kabecus eueuh Deblo sia nu kitu teh ngaranna. Nyaho henteu sia naon ari Deblo kaladen ta? Tanya sagugudaton jeung mancrong ka kaladen ta. Daulat kuninga Gusti temal kaladen ta. Naon ari Deblo ceuk maneh kaladen ta? Deblo teh pamit telepat mah istri gelis anu ngagaduhan imitna teh Ageng Sun tema kaladen ta. Dasar belagug sia mah kaladen ta. Anu kitu mah lain Deblo atuh, tapi demplon sia. Ari kanu kitu mah apal wae sia teh. Ceuk sagugudaton. Daulat Gusti rumaos lepat tema kaladen ta. Dengekeun kumaneh kaladen ta. Ari hartina Deblo teh nya gedenya bolo sia. Teu beda jeung maraneh sakabeh anu geus teu pecus ngacaralankeun kana naon rupa anu diparentahkeun ku kaula. Taina sok caritakeun ku anjeun ka kaula kaladen ta. Naon anu geus jadi sababna bangna anjeun jeung batur-batur anjeun can bisa keneh wae nyerak eta jalma. Namun kaharti anu jadi alasanana ku kaula maneh sakabeh baris diampura. Tapi lamun henteu wayahna anjeun jeung batur-batur anjeun ayeuna keneh oge bakal ditugal janggana di tengah alun-alun di hareupeun sakabeh rakyat kaula. Kumaha na kaharti ku anjeun kaladen ta? Tanya sagugudaton. Daulat tun kahartos sumangga ku kaula sudah dicarioskeun sadayana ka salira gamparan Gusti tembal kaladen ta. Sok caritakeun ku anjeun kaladen ta. Ceuk sagugudaton. Geus kitu mah kaladen ta manehna nyaritakeun heula sakabeh lalakon anu geus karandapan ku dirina jeung pada baturna. Timimiti ngajorog ka tempatna Ki Gelung untuk nepikeun ka ngadatanganana ka tempat cicingna Ki Bajra. Kabeh oge didongengkeun ku kaladen ta ka sagugudaton. Malah mah ku kaladen ta didongengkeun kanu jadi rajana. Yen maranehna teh kungsi tarung cenah jeung saurang jalma anu geus milu ngahalangan kana pagawean maranehna. Nyatana sodik kabeh diceritakeun ku kaladen ta ka sagugudaton. Ditetek hiji geus tuning eueuh nu kaliwat. Geus rengse nyaritakeun sakabeh lalakon manehna jeung anu sejena. Pok kadengen deui kaladen ta nyarita. Kitu menawi Gusti anu tos kaalamanku kaula sadayana teh nun. Ceuk kaladen ta mungkas caritaanana. Kutan teh kitunya kaladen ta. Artina jalma nu keur disingharepan ku aranjeun kabeh teh maranehna ngabogaan elmu anu lumayan luhur. Jadi aranjeun teh bisa ngelehkeun maranehna. Kitu lain kaladen ta. Ceuk sagugudaton nanya deui ka kaladen ta. Daulat Gusti manawi kitu pisanun tema kaladen ta. Patih ceuk sagugudaton ngajak nyarita ka patihna. Daulat Gusti tema patih. Ayeuna kieu wayahna anjeun jeung sakabeh prajurit anu area di dieu kudu init ka nagara manusia tewak jalma-jalma nu geus mawani ngahalangan kana pagarawean urang. Lamun ti maranehna ngarayakeun perlawanan ka bangsa urang hancur leburkeun kabeh jeung lemur-lemurna. Kaula bakal ditenyo ti dieu ku kaca benggala. Lamun ayeuna naon kaula baris datang ka ditu. Kumaha da ku anjeun kaharti patih. Ceuk sagugudaton mere parentah ka patihna
sangkan mawa prajurit manehna kabeh ka nagara manusa pikeun newak Ki Gelung jeung Ki Bajra. Pon kitu deui newak Sodik anu dianggap jadi halangan kana pagawean maranehna. Jeung Segu Gedaton oge nitah ka patihna sangkan ngancurkeun ka sakabeh jalma cenah anu rek pipilueun kana urusan manehna. Daulat Gusti, kartos pisan nun, teu mah patih. Heeh, alus patih. Sok ayeuna mah geura siapkeun ku anjeun kabeh prajurit anu area di dieu. Ulah rek diengke-engke jeung ulah rek aya nu disesakeun saulu oge. Sangkan ieu masalah bisa buru-buru dituntaskeun. Cek Segu Gedaton. Daulat Gusti, sumangga sun. Kupun maman ayeuna keneh saja disiapkeun sagarupina. Paman saja unur ti paenuan selera Gusti nun. Teu mah patih. Nya, cuk patih. Ceuk Segu Gedaton. Geus kitu. Cedok. Patih nyembah ka Segu Gedaton. Tuluy manehna unur ti hareupeun nu jadi rajana. Dituturkeun ku Kaladenta jeung anu sejena. Sanggeus patih aya di buruan hareup karaton. Manehna tuluy mere parentah ka sakabeh prajuritna sangkan nyiapkeun naon rupa paralatan perang anu diperlukeun mah cenah pikeun merangan ka bangsa manusa. Atuh di buruan hareup karaton anu sakitu legana teh ayeuna mah dipinuhan ku para prajurit bangsa siluman beurit anu ngahaja daratan ti siklukna ti sikleukna sabab pada dibejaan kabeh ge. Da jeung geus samapta ku pakarangna sewang-sewangan anu marwa tombak wae jeung tameng aya nu mamawa wae gada polewang jeung pedang. Pon kitu deui anu moal camparing oge teu kurang. Pasukan siluman beurit anu lobana ribuan teh minuhan ka sakabeh buruan hareup karaton. Barejeng geus tarungang kuda kituna teh wacapkeun ayeuna Lodrapati baraya. Harita barang Kaladenta jeung pada paladna geus arasup ka jero istana. Lodrapati mah manehna harita ngetayep ngadeukeutan kana benteng istana anu aya di satukangeunna eta karaton. Bari manehna ngawatek heula sabda pangurunguna sangkan bisa ngadedengekeun kana sakabeh wangkonganna raja jeung para prajuritna nu harita keur araya di jero karaton. Sanggeus Lodrapati sakabeh wangkonganna raja jeung prajuritna teh kadenge yen maranehna rek ngayakeun serangan ka bangsa manusa nyatana ka Sodik jeung pada baladna. Lodrapati harita awakna tuluy ngapelsat ka Jamantara muru ka karajaan manehna. Awakna nu keur ngalayang teh meuni tarik lir angin ngapelsat meulah poekna peuting. Teu kacatur lilana di jalan Lodrapati harita manehna geus nepi deui ka hareupeun gerbang istana karaton anu jadi kolotna. Para ponggawa nu keur ceraga di hareupeun gerbang kabeh ge mere panghormatan ka manehna. Parang nenyo aya Lodrapati datang ka dinya mah. Nyanggakeun sama pangabaktos ka salira Raden nun. Ceuk salah saurang ponggawa nu keur jaga di tempat eta. Katarima ku kaula ponggawa. Bukakeun dieu pantoena. Kalau rek asup ka jero ya. Tema Lodrapati. Daulat sumangga nun. Tema ponggawa. Bari tuluy mukakeun gerbang. Geus kitu us Lodrapati asup ka buruan istana karaton. Yang geus aya di hareupeun lawang karaton. Manehna tuluy asup ka jero. Di jero kasampak
anu jadi raja nyatana bapak manehna jeung patih pon kitu deui para mantrina keur dariuk dina kursi ing hareup ka abdi dalem anu sejena keur dariuk hempak merpayaksa di handap ing hareup kanu jadi rajana. Sanggeus aya di hareupeun nu jadi bapana cedaok Nodrapati nyembah kanu jadi raja, nyangakeun sembah bakti kapi unyuk kapayuneun salira Rama Prabu ti Anandanun. Cik Nodrapati nyarita kanu jadi raja nyatana bapana. Katarima sama pangabakti ti anjeun Nodrapati. Nah kamana wae anjeun teh Raden. Menyari geus ulin teh sok ampleng-amplengan hidup mah. Tema raja. Daulat Rama, apunten sateuacana. Abdi teh nuju milarian heula pengalaman di alam manusia nun. Temal Nodrapati. Kutan teh kitu nya Raden. Oh nya teu nanaon ari tujuanna keur hade mah. Tah ari ayeuna hidup balik teh nahang-haja wae. Atawa rek ngadon ini dinuruykeun ngalalana. Teu nanaon ari keur Rama mah Raden. Mumpung hidup teh keur ngora keneh. Tabah heula Rama ge keur ngora mah sarua. Tukang ngalalana kaditu ka dieu. Meh beunghar ku ilmu panemu. Ngan ulah sok kamalinahan teuing arena naon teh. Sabab dari nu jadi kolot mah tetep we hariwang Raden. Saur raja. Mohon Rama, abdi ge rumaos lepat. Nanging pangna abdi ayeuna wangsul heula ka dieu teh teu aya sanes. Sejak aya nu bade didugikeun ku abdi ka salira Rama. Kitu sun. Temal Nodrapati. Kutan teh kitu nya Raden. Nah naon kira-kirana nu rek ditepikeun ku hidup ka Rama teh. Waler raja bari neuteub anu jadi anakna. Kieu ari anu salaresna mah Rama. Abdi salami ieu ngalalana di alam manusia teh teu aya sanes. Sajanjung sidiri anu sajatina hirup. Sangkan tiasa uning saha hari abdi. Sareng kedah kumaha hari abdi. Ngajalanan ieu kahirupan di alam dunia teh. Salami abdi ngalalana di alam manusia. Abdi pendak sareng hiji jalma anu tos henteu sacara langsung manehna tos ngajarkeun hartosna hirup anu sakedahna ka abdi. Nyaeta anu utamana mah urang teh kudu keur satulung-tinulungan sareng makhluk pangeran anu sejena naon wae kasebatna. Da salami ieu ku abdi tos kahartos ayeuna mah Rama. Temal Nodrapati. Nya syukur ari hidup geus manggih pangalaman anu sarupa kitu mah Raden. Sebab halus pisan eta teh keur bekal hidup jaga ka hareupna. Tah ari ayeuna nah kumaha maksud hidup teh Nodrapati? Ceuk raja nanya deui ka Nodrapati. Kieu Rama, ayeuna eta batur abdi teh nuju mayunan hiji masalah anu kacida ageungna. Ari masalahna teu aya sanes. Anjeunna sareng pada batur-batur anu sejena ayeuna teh bade gempur ku bangsa siluman beurit. Tah ku kituna abdi nyuhunkeun widi ka Rama panganulungan ka eta bangsa manusia ka batur abdi teh. Ucara abdi bade ngiring merangan ka bangsa siluman beurit anu geus boga niat jahat rek ngancurkeun ka maranehna. Tah kitu Rama. Temal Nodrapati. Kutan teh kitu nya Raden. Jadi maksud hidup teh kumaha? Can pati kaharti ku Rama mah ye. Saur raja nanya deui ka Nodrapati. Kieu Rama, abdi bade nyuhunkeun widi ka Rama kanggo nyanak pasukan prajurit ti ieu karajaan kanggo merangan ka aranjeunana. Margi seueurna eta pasukan siluman beurit teh henteu sakedik Rama.
Tah kitu menawi tema Rodrapati. Jadi kitu maksud anjeun teh Rodrapati nya teu nanaon ari keur Rama mah. Urang mah oge diijinan juga bawa pasukan ti dieu pikeun bantuan bangsa manusia rek dihancurkeun ku bangsa siluman beurit. Patih cek raja ngagerok anu jadi patihna. Daulat Gusti, tembak patih. Siapkeun ayeuna ku anjeun pasukan keur milu jeung anak kaula ka alam manusia pikeun milu merangan ka bangsa siluman beurit. Kumaha na kaharti ku paman patih? Cek raja. Daulat sumangga Gusti, tembak patih. Bari cedok manehna oge nyembah kituna teh. Geus kitu patih wunur ti paeneun raja muru kaluar karaton rek ngabarejaan heula ka sakabeh prajuritna pikeun milu jeung Rodrapati. Telila ti harita kadenge deui sora Rodrapati anu nyarita kan jadi bapana. Hatur nuhun pisan Rama kana sagala rupi bantosanana ti salila Rama. Cek Rodrapati. Enya Raden, ngan kade hidupna kudu sing hati-hati. Rama percaya ka hidup. Bralah geramiang ayeuna mah, tema raja. Mohon Rama, abdi saja unur heula ayeuna ti payuneun salira Rama. Cek Rodrapati bari cedok manehna oge nyembah anu jadi bapana. Geus kitu Rodrapati cangkat tina diukna tuluy leumpang muru ka buruan karaton. Sang geus aya di buruan hareup ku Rodrapati katenyo di dinya geus loba pacurit bangsa siluman ucing anu geus samapta ku pakarangna bajeung keur dariuk dina salureun tongong kuda. Telila ti harita kadenge Surapati anu nyarita ka Rodrapati. Raden, mangga nyanggakeun ieu pasukanana anu pade ngiring sareng salira Raden kanggo merangan ka siluman bangsa Baricun. Ceuk Patih nyarita ka Rodrapati. Nya, nuhun paman. Kaula aya narik init heula, tema Rodrapati. Sumangga Raden, tema Patih. Geus kitu Rodrapati mancat kana salureun tongong kudana. Geus aya dina salureun tongong kuda Rodrapati jeung sakabeh prajuritna mimiti kalaluar ti istana karajaan. Sora tina talapok kuda mimiti kadenge mun sing kotoplak diparangan jeung ku sing cerehemna sora kuda. Pasukan Rodrapati katenyo meninggalet engkeuy ngabanalet emat-emat nyatang pinang dia sireum anu keur paris dina batu. Sanggeus araya di saluareun gerbang istana karaton Rodrapati jeung anu sejena mimitina legarkeun kudana. Sora kuda anu tadina laun teh ayeuna mah malah tambah tarik sing carehemna teh tuluy sing kalayang ka jamantara. Apak mega ngawang-ngawang ulah poekna peuting mangsa harita dibarengan ku sora angin anu toleh ngakuruh hanarwan jeung sora gelap anu tuluy-tuluyan di sada sing jeleger jeung parasat cahyana. Cag urang tunda heula lampahna Rodrapati jeung pada baladna baraya keur lalu mampah ka alam manusia anu maksud jeung tujuanana eueuh deui rek milu merangan ka siluman beurit rek ngancurkeun ka sodik jeung pada baturna. Ayeuna urang nyaritakeun kaladenta jeung sakabeh pasukanana anu geus leuwih ti heula lumampah ka alam manusia.
nyatana kalembur Cigintung rek manggihan sodik jeung pada baladna. Harita kaladenta kairing ku patih jeung sakabeh prajurit di siluman beurit keur lumampah di Jomantara. Sorak kuda anu sing cerehem matak gana yang kadengena barengan ku suara angin anu ngapuruh jeung sing cilegerna sora gelap anu aya di Jomantara. Teka catur lilana di jalan pasukan prajurit di siluman beurit harita geus araya deui disaluruheunna lemur Cigintung anu keur dicaricingan ku sodik jeung pada baturna. Reg pasukan kuda anu keur ditarunggangan ku para prajurit siluman beurit ngareunkeun heula kudana. Teu lila pok kadenge suara patih anu nyarita ka kaladenta. Kaladenta ceuk patih, daulat kaulanun tembal kaladenta. Nah bener ieu tempat caricingna bangsa manusia anu tadi geus darung jeung anjeun teh kaladenta, tanya patih ke kaladenta. Daulat paman patih nya di dieu pisan tempat maranehna teh sun, tembal kaladenta. Itunya. Nah di mana kira-kira na caricingna eta manusia teh ayeuna kaladenta? Duka manawi di mana ari ayeuna mah patih. Nanging bame tadi mah di ditu sun, tembal kaladenta bajeng nunjuk ka handap tempat urut tadi tararungna manehna jeung sodik. Ta ayeuna mah jug loris heula ku anjeun ka handap kaladenta. Nah di mana kira-kira na maranehna caricingna teh? Lamun geus kapanggih buru-buru balik deui anjeun ka dieu. Arek urang kapung tempatna ku urang. Tah kitu kaladenta. Cik patih mere parentah ka kaladenta angkan turun heula ka lembur. Daulat paman patih, tembal kaladenta. Geus kitu kaladenta nu keur aya dina saluhureun tongong kuda teh manehna turun heula dina tongong kudana tuluy nyerorot turun ka handap asup ka jero lemur. Sanggeusna aya di handap kaladenta nitenan ka sakabeh anu aya di jero lemur. Mitesikna imut dititenan kabeh, malah makakandang sapi oge ditinggalian ku manehna mah. Tapi boleh sodik jeung pada baturna dan kapanggih wae menang sababaraha heula ti harita breh ku manehna katenyo di salah sahiji imah warga siga keur loba jalma anu ngarariung di puruan pon kitu deui di jero imahna. Sing horeng eta teh imahna Pak RT anu harita manehna keur ngajamu heula ka sodik pon kitu deui anu sejena. Sanggeus kitu kaladenta ngadeuketan ka eta imah tuluy ku manehna dititenan ti kajauhan nempoan kanu keur araya di jero imah. Sanggeus yakin jeung tetela yen anu keur araya di jero teh sodik jeung Ki Bajra pon kitu deui anu sejena. Kaladenta ngabelesat deui awakna ka Jomantara nepungan kanu jadi patihna. Teu lila sanggeusna nepi ka hareupeun nu jadi patih pok kadenge manehna nyarita. Nyangakeun sembah pangabaktos paman patih, ceuk kaladenta bari cedok nyembah kituna teh. Nya katarima kaladenta. Kumaha na anjeun geus hasil manggihan tempat caricingna eta manusia? Tembal patih bari malik nanya ka kaladenta. Parantos paman patih, maranehna ayeuna nuju aya di salah saurang bumina warga nuju ngarariung sun, ceuk kaladenta. Nya halus ari kitu mah tuh. Hayu ayeuna urang kapung eta imah teh kaladenta. Tembal patih. Sumangga ngiringanun, ceuk kaladenta. Geus kitu mah pring patih kairing ku pasukanana
mimiti ngadaregetan ka tempat caricingna Sodik jeung pada baturna. Sanggeus deket ka imahna Pak RT, pasukan prajurit siluman berit anu sakitu lobana teh ngepung ka eta imah. Geus dikepung wakul buaya mangap, cikana wae ulah longkrang saeutik oge keur bisa ngejat ti eta tempat. Kocapkeun ayeuna Sodik jeung pada baladna baraya anu harita keur araya di jero imahna Pak RT. Barang kaladen tah jeung sakabeh pasukan siluman beurit geus ngadareukeutan ka imahna Pak RT. Ku Sodik jeung Ki Bajra mah kumarana duaan geus katenyo yen di buruan hareup imahna Pak RT teh. Geus loba ku bangsa siluman beurit anu geus daratang ka dinya. Ngan kusabab ari jalma anu keur aya di buruan mah teu narenyoun ka bangsa siluman beurit, jadi teu matak ieu masalah keur maranehna mah. Hare-hare we teu ieu dipalire. Lamun seug narenyoun teh mah sigana wae. Kita dina keneh oge geus talumpatan ti dinya. Kalabur naringalkeun eta tempat. Terila ti harita pok kadenge sora Ki Bajra anu aya di jero imah nyarita ka Sodik nu keur diuk di sagigireun manehna. Kituna teh bari jeung satengah harewosan ngomongna, sabab bisi kadarengeun cenah ku nu sejen. Antukna bisa ngabarubahkeun kanu araya di dinya. Jang di buruan imah teh geuningan geus dipinuhan ku pasukan ti siluman prajurit beurit. Sigana wae eta pasukan siluman beurit teh rek narewa ka urang duaan jang, ceuk Ki Bajra. Nya mang tangtuna oge eta siluman beurit teh nu rek narewa ka urang. Ngankeun we heula urang Bandungan, rek kumaha cenah ketak maranehna. Tangke lamun maranehna geus ngaganggu ka ieu tempat, karek ku urang duaan urang sing hareupan mang. Tembal Sodik. Nya jang kumaha dena ujang wae ari mamang mah, ceuk Ki Bajra. Terila ti harita rieg imahna Pak RT jong rieg siga aya nu mendageun kulini atuh jalma nu keur araya di jero nu ciaruring kabeh oge. Bari jeung luat reret nenyoan ka luhur sabab bisi aya nu ninggang cenah kana sirah. Naon bieu teh nya? Naha lini kitu barudak? Ceuk Pak RT nanya ka nu area di dinya. Lini sigana mah meureun Pak RT, sabab meuni inggung pisan karasana ku kuring oge bieu teh. Tembal salah saurang jalma nu harita milu ngariung di jero. Nya aya lini meureun jang oyo, ceuk Pak RT bajeng rungah ringeuh mana ge ngareretan ka sabulureun imah. Teu lila rieg imah Pak RT ngarieg deui. Malah ayeuna mah asa leuwih gede ngariegna teh tibatan anu tadi atuh nu keur araya di jero. Teu nunggu deui parentah ti nu sejen, maranehna tuluy laluncatan kaluar buru kaburuan imah. Sabab ngarasa sieun di jero mah bisi runtuh cenah imahna. Sanggeus ada di luar Sodik jeung Ki Bajra, maranehna tuluy naritenan ka sakabeh anu area di dinya. Breh ku maranehna duaan katenyo yen di sakuruling bungkingna eta tempat teh geus dikepung ku rebuan ti pasukan siluman beurit. Bara Sunda mung sakieu heula hancagarapan dongeng dina jejer cariyos Mujaka Beurit bagian anu ka-28. Salo bagian anu ka-28 kumang saja dilajengkeun deui dina dinten sareng waktos anu sami.
mangaturkeun nuhun kana sagarupi perhatosanana. Nyun kendia punten bilih wae seueur kakirangan dina midangkeun. Mang pamit ka sadayana wilujeng kantun permios.